Ustaz diangwe Ustaz. Diangwe Ustaz. Ya diangwe. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Para asatid, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, alhamdulillah dalam acara penyerta dari santriwan dan santriwati MA Al-Huda, saya dapat memberikan sedikit dari materi-materi tentang pola pendidikan yang sebetulnya sudah diberikan oleh para asatid yang ada di depan kita, juga asatid-asatid yang hadir pada kesempatan kali ini. Ibu bapak, tadi kita sudah melihat bagaimana anak-anak menampilkan kemampuan mereka dalam berdialog dengan jamaah. Jadi ulah ditingali si budak teh pinter jeung henteu, nu penting katingali mentalna kuat. Kusim kuring katinggal tadi ibu-ibu. Ieu teh materi teh jero, bakat tingku jero nepikeun ka ngaharuleng. Kamu tadi bahasa Jepang. Tos we eta mah. Duka naon eusina teh cenah kitu. Tetapi bagi kita menilai anak-anak bukan dari isinya dulu, tapi kemampuan dia berdiri di depan ini. Kade Bu, teu gampang ieu teh. Kenapa? Karena bagi anak-anak yang lulusan itu lulusan sanawiyah, lulusan mualimin, lulusan dari MA, itu melihat mimbar seperti ini, itu seperti kayu neraka. Jadi dia tidak bisa meloloskan, tetapi begitu dia bisa memegang lalu bisa berbicara hanya 2-3 menit, itu yang sangat hebat. Berarti saya apresiasi guru-guru dan asatid yang mengajar di MA ini bisa melahirkan anak-anak yang mentalnya luar biasa. Tepuk tangan untuk semuanya. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini sedikit karena ini momentum up to date sekali sekarang ya. Bagaimana Allah memberikan sebuah ujian kita terhadap anak kita. Tinggal punya, urang ngurus hayam jeung ngurus budak bakal beda. Ya, tinggalinya ngurus hayam mah ibunya di paraban huut keluar enog. Ngurus budak mah dibere enog keluar naon tuh sakalian budak punya punten riet kudu dibawa ke dokter, kemudian kita kasih obat. Urang ngurus hayam hareeng teu kudu dibawa ke dokter, tinggal dipencit jadi daging nangeunah, lamun teu dijual di dahar. Coba hayam ataupun hayam madugikeun ka kitu, ari budak riet hareeng kira-kira ibu wantun teu lain wantun dipencit moal da mulai nu meuli daging lagi atuh. Kenapa? Karena disinilah makanya Allah kasih kepada ibu-ibu dari mulai ibu itu dia itu ataupun dari ibu mengandung, kemudian 9 bulan lebih, kemudian menyusui, lalu mengurus budak geus badag, tinggal Bu keluar mualimin kawin ku batur, urang ngahuleng. Bapana nu ngabiayaan tingali inungna nu ngurus nepikeun ka beak ataupun tanaga sajeng pikiran. Begitu dia itu keluar sekolah, beres MA, beres mualimin, kawinkeun jeung batur. Nah, sangeunah batur cing teh teh. Nya, urang mah ngurus ti keur leutik Bu. Kemudian dia dinikmati oleh orang lain yang hanya dia bertemu dengan sesat. Matak budak lamun doraka ka inung bapana geus yakin moal naon moal sukses. Kenapa? Karena Anda ternyata begitu akhir dari kehidupan Anda tidak banyak mengurus orang tua Anda. Nah seperti itu. Matak lamun dipikir-pikir, sok sim kuring naros ka ibu, mending ngurus hayam ngurus budak. Lan?
Iya masuk oke jujur Bu. Sok. Hayam mah unggal poe nogan jadi duit. Budak nogan jadi duit. Kan artinya apa? Kalau kita berbicara tentang masalah itu. Tetapi yang menjadi persoalannya adalah apa? Selalu di dalam Al-Quran kurang lebih 82 pengulangan dan kalimat mal selalu digandengkan dengan al-banun, dengan anak. Jadi lamun Allah nyebatkeun harta jeung budak kita sok. Hampir rata-rata budak mah ku Allah dituturkeun jeung al-malu wal banun. Kemudian innama amwalukum wa auladukum. Sampai dalam ayat yang lain yauma la yanfa'u malun wala banun. Hampir sadayana. Pertanyaan yang simpel. Nah Ustaz sana harta jeung budak silih tuturkeun wae. Dan kita tidak pernah Bu. Dan kita jarang melihat bahwa anak tidak diatur, tidak digandengkan dengan harta. Dan ini harus kita pahami bagaimana Allah sedang memberikan sebuah pelajaran bagi kita semuanya. Makanya dikersakeun ku Allah teh tinggal anu loba budak hartana teu aya, anu beunghar budak teu boga. Akur we kitu. Matak teu kudu salempang. Ieu mah budak teu boga. Harta eueuh. Tapi kan wae teu nanaon. Minimal kenapa? Minimal kita bisa mendoakan mereka. Kalau saya mau tunjuk semua yang hadir di sini, cing anu loba budak tapi tara boga duit. Nggak akan ngacung. Naon sababna? Karena mungkin ada kenikmatan yang lain. Atau yang di sini banyak harta tapi tidak punya anak. Saya sampai bertemu dengan jamaah saya. Pak Ustadz, kamar ataupun rumah saya 3 lantai. Kamar saya 8. Dikersakeun ku Allah teu boga budak. Kamarna 8 teu boga budak. Dan saya bertemu dengan teman saya. Kamarna hiji, orokan wae. Tuh tinggalnya adil hirup mah. Ari nu kamarna hiji orokan wae, anu kamar 8 hese rek boga orok. Ya, karena apa? Allah sudah kasih itu. Nu ieu mah ku Allah dibere mal tapi banun teu aya, nu ieu mah dibere banun malna kurang. Ada ustad yang dua-duanya ada yang dua-duanya dia diberikan harta dan dia diberikan al-banun. Kenapa? Tetapi ini jangan aneh karena Quran ketika berbicara al-mal wal banun itu selalu digandengkan dengan satu jinatun, kadang-kadang jadi perhiasan. Fitnatun, kadang-kadang dia itu jadi apa? Ujian. Kemudian yang selanjutnya dia kadang-kadang bukan saja ujian, bukan saja perhiasan, hiji waktu jadi aduun, budak jadi musuh orang. Tetapi ada yang lebih dari itu. Innama yuridullah liyu'adzibahum. Hiji waktu budak jeung harta bakal nyiksa urang. Tuh, kudu siap ya teh Bu. Lalawora. Jelema nu beunghar, hiji waktu bakal jadi perhiasan. Bener jadi gining. Hiji waktu itu bakal jadi apa? Ujian bagi dirinya. Lobak lu atbubud, harta loba tapi dikersahkeun ku Allah. Dia tidak bisa menikmati harta itu. Mungkin ujian bagi dirinya. Hiji waktu dia akan jadi musuh bagi dirinya. Nepikeun kata bisa ngaji kusabab ngurus pakaian. Ya, tapi hiji waktu liyu'adzibahum, harta itu akan menjadi siksaan bagi dirinya. Aya jalmi gini, kuno loba sagala teh asa kasiksa hirupna teh Bu. Banyak. Kitu jeung kitu we asa rarudet hirupna teh. Naon sabana pada loba sagala. Saya pernah cerita kan, orang mana yang dia hartanya sampai 170 triliun. Sampai dia menembakkan kepalanya dan dia bunuh diri. Naon sababna? Sabab loba duit teu boga pangabutuh. Nya, duitna loba tapi teu boga pangabutuh. Mata anu teu boga duit loba pangabutuh mah moal bunuh diri. Naon sababna? Sabab gampang jawabanana. Nu ieu mah geus moal bisa ngalamun. Geus moal bisa ngalamun. Awas nu loba duit teu boga pangabutuh moal bisa ngalamun. Tapi anu tara boga duit teu loba atau loba pangabutuh bisa keneh ngalamun. Eta matak sok paranjang umur nu tara boga duit mah. Maksud saya adalah apa? Ibu-ibu, bapak-bapak, ini harus dipahami. Anak Ustadz gimana? Terkadang jadi perhiasan. Nah, ka urang teh budak ditampilkeun aya ibu bapana di dia. Ya Allah curucut si soca, sugan teh si aa teh cenah sok disentakan wae teh bisa khutbah di hareup. Nya, sugan teh si Neng teh cenah anu saktu nyoowai HP geuningan bisa ceramah cenah bahasa Jepang. Bahasa Inggris, bahasa Arab, jo curucut jadi perhiasan bagi dirinya. Hiji waktu si murang kali bakal diuji ku Allah, hiji waktu budak jadi musuh. Sakapeung urang rudet ku budak Bu luar biasa. Wah, dan suatu saat anak kita akan menyiksa diri kita. Apa yang harus kita lakukan? Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, simpel di sini. Kenapa Allah menggandengkan harta dengan anak? Itu ada 5 poin menurut Imam Nasihulwan.
Ayat 5. Yang pertama adalah apa? Naluriah mengurus harta dengan naluriah mengurus anak itu sama, Bu. Ya, tinggal ibu bapak lamun boga mobil anyar, oh dielapan gitu teh. Nah gitu ya, sarua aja borol budak jo. Dinanang neng we. Mobil teh geus sada kolot saeutik. Jol hoream nakena ge. Urang ge budak geus sada gede, hoream ngakonna ge di. Kenapa? Naluriahnya hampir persis itu. Naluriah ngurus anak dengan dorongan orang sampai Bu kalau dia tidak punya anak itu bisa kemana ataupun bisa mendatangi siapa? Punten, ngikeun ka pa aya nu ngadatangan dukun hayang boga budak. Sarua urang ge sakapeung mah tinggal hayang beunghar, ngudag-ngudag nepikeun ka mamana tah. Hayang payu dagang, hayang jabatan tinggi. Kenapa? Naluriahnya hampir sama. Naluriahnya hampir sama. Ibu bapak lihat ini hebat sekali Allah mengatur begitu. Naluriah punya anak dengan punya harta hampir persis sama. Dorongan untuk mendapatkannya ada. Geus make naon wae diterapi naon wae da keukeuh ku Allah teh can kudu boga budak. Akhirnya apa? Dia tidak punya anak. Ya. Pak, punten bunya tinggal ku ibu. Sakapeung urang capek geranya boga motor anyar wae, ini teu bisa sare geura. Nya pas ieu motor di luar cenah lebetkeun ka jero bisa anu mau cek salakina teh moal naon da dikunci atuh cenah mama teh bisa sare cenah salakina teh asupkeun Bu ka jero geus di jero teh sugan terek sare pamajikanana teh bapak cenah eta cenah ima eta motor anyar cenah di jero ge asa hariwang keneh kamari ge aya nu ngabongkar cenah teu kumaha mun cobian atuh cenah rante aya itu dirante geus dirante sugan terek tibra sare Bu. Begitu geus dirantai teh Pak cenah mun asa teu regreg wae hate teu tenang. Kumaha ieu teh mama teh kunaon atuh ieu teh ibu teh atuh. Buna teh mun asa rariweuh ieu teh parage motor hiji atuh cing. Cobian urang lebetkeun ka kamar geus. Ngara bisa sare cenah ieu asa teu tenang wae cenah ieu teh. Lieur Bu salakina mikiran motor. Nu lieur mah eta kahayang pamajikanna kudu diturut. Akhirnya apa? Lebetkeun Bu ka kamar. Beres di kamar. Pak, mama teh asa teu tenang keneh cenah. Naon deui atuh ieu teh asa serba salah atuh sing teh motor teh geus di jero kasur, geus di jero kamar atuh. Manawi sing ngarah mama kita tibra sare, cobi cenah urang rante ka Narisbang. Akhirnya dirante eta motor ka Narisbang, Pak. Da hayang nuturkeun ka hayang pamajikanana, da teu regreg teh, teu tenang teh. Akhirnya dirante, begitu dirante sugan teh rek tibra keneh. Pak cenah bisi diragaji Narisbangna. Cek sakit ieu teh kudu kumaha atuh geus beak ieu teh geus kudu dirante geus diasupkeun kana rek di kumaha cing teh ayeuna cobian cenah motorna rante jeung bapak sugan ari dirante jeung bapak cenah mama teh tenang geuk atuh selalah ieu mah ngarah naon ngarah bisa sare daripada kieu cenah mikiran motor akhirnya beres Bu motor rante jeung salakina tibra pamajikanana tibra eta mah depikeun ka teu bisa hudang atap waktu tahajud gugah satengah genep begitu ningali motorna eueuh jeung salakina. Naon sababna? Nya da ku bangsat di bawah atuh da STNK na dina saku salakina. Nah ari ibu acah leuwih-leuwih teuing atuh eta teh. Nya. Nya sakapeung sok kitu. Pertanyaan saya. Punten Bu, sarua teu naluriah eta kamurang kali nuju di enog beubeuremna? Sami. Kurang ge dina nang neng eta teh. Teh kaop kaanginan. Angin. Atuh angin asup ka jero. Da kumaha ngahalangeunana. Kadis eta budak teh keng dibawakan angin cenah. Budak teh tungtuna ngahuleng ari abis cenah kumaha jeung angin asa musuh. Tuh coba geura Bu. Budak dibere geura cilok. Teu meunang dibere cilok cenah leutik keneh. Budak ayeuna mah Bu boro-boro cilok. Basreng ge jeung seblak setan di dahar ayeuna mah. Nya. Urang wah meni asana teh dinanang nenek leureupkeun ka sagala diusapan aya kebul di ieu budak kana taneuh dibersihan ada pek teh dikersakeun budakna teh Bu dikersakeun ku budak ku Allah teh si murang kalihna teh ternyata tidak sesuai harapan diri. Yang pertama Nasi Ulan mengatakan bahwa al-mal wal banun itu selalu digandengkan karena faktor yang pertama naluriah untuk memiliki hampir sama. Naluriah. Aya nu kasimkuring di Cirebon, aya di mana? Di Sukabumi, Pak Ustad. Nah abdi ka dieu, kada naon neng sing jauh-jauh ka dieu. Budak 32 tahun. Abdi cenah di piwarang ka dieu, tepangan Ustad Ucu, aya naon? Abdi teh tos 13 tahun rumah tangga, teu boga budak. Aya nu ngawartosan tuh, lamun teu boga budak ka Ustad Ucu, gagap.
Sing teh sing kuring jeung ngagebeg sing teh naon urusanana teh boga budak jadi ka usad ucu. Nya, ya sing kuring teh bade di wartoskeun ka usad Deni manawi sing teh. Ya. Ayo ari neng nah jika dia sing teh ti Sukabi jauh-jauh. Mun Pak Ustad abdi 13 tahun teu gaduh budak. Abdi teh kieu cenah ayeuna teh. Ari eta caroge tos diparios, atos. Tos diparios mah naon? Mun caroge abdi teh aya kelainan. Naon kelainanana? Jadi spermana teh nu lain mah kitu set cara gina mah acol-acolokan. Jadi salakina teh kira jadi ari sel telur geus ngadagoan ieu telat. Telat wae nu ieu ngahulang wae di dieu. Heuh atuh gampang atuh Neng. Tinggal ganti we kudu ngablesat atuh cing teh. Nya, tapi jawabanana heuh da usah abdi teh bogoh keneh cenah ka salaki abdi teh. Heuh wayahna ari bogoh keneh mah cing sabar. Tong maksakeun geus cing sabar. Adi geus ku Allah can dibere budak. Nya, mun cenah abdi manawi ditarekahan ku Pak Ustad ka dieu. Nya. Manawi aya ramuanana kitu maksudna mah lain ditarekahan ku Ustad Ucu. Manawi aya ramuanana cenah kitu. Ah teu aya cing teh sim kuring ge sarua. Sim kuring ge sarua cing teh kitu. Keur neangan budak. Bu, tinggal bu sia teh ku sim kuring ari neng atuh cing teh meuni maksakeun atuh mun atuh Ustad teu aya obatna mah atuh doana abdi teh. Heuh atuh di Sukabumi ge loba Ustad atuh cing jijik jauh-jauh ka Bandung. Nu haja cing teh ka Bandung cobi dia punya neangan doa. Ayeuna kumaha Pak Ustad abdi mah kawasilahan we manawi cenah abdi teh kedah kumaha kusim kuring ditaros ari neng naha keukeuh betah yang boga budak jawabanna naon abdi sieun engke di mana kolot eueuh nu ngurus ka abdi eta kartosnya jadi geus dirobah mindsetna saeutik we ngagilek ieu jam atuh murang kalih teh naon sababna lamun abdi teu boga budak engke cenah abdi saha nu ngurus padahal begitu ibu kolot. Begitu kita sudah tua, apakah Bapak Ibu yakin lamun urang gering, TV bakal nulungan urang? Motor nulungan urang. Ngaharuleng nu mencetan saha? Tah eta. Sok ibu tinggal duaan jeung caroge, budak geus kalaluar. Begitu teu damang. Budak di Jakarta, nu di Palembang, anu di Kalimantan, bisa nelepon? Teu bisa. TV ngan hulang di dinya teu bisa nanaon. Sugan ceuk TV teh pencetan ku abdi. Kan tidak. Artinya ini harus dipahami. Kadang punten Bu ya tinggal harta nama aya nagong didinya. Nya budak urang areueuh dasar wa keneh. Matak dina Al-Qur'an harta jeung budak mah ngagandeng teh kitu. Sakapeung urang Bu aya perlu budak eueuh harta teu bisa nanaon. Teu bisa nanaon. Mobil 5 ge eueuh supiran mah ngahulang kabehanana. Ya, karena apa? Karena itu kata kuncinya. Makanya nanti di yaumul kiamah nanti saya akan kasih ending. Bagaimana kita memahamkan seperti itu? Ini yang pertama. Yang kedua, naon sababna budak digandengkeun jeung harta. Karena anak bukan milik kita, anak titipan Allah. Begitupun harta. Budak mah lain urang lain titipan Allah. Nya. Sok ku ibu tinggal. Leungit sendal sabelah. Sok mending leungit sendal sabelah, mending leungit budak sabelah. Cacakan urang leungit senal sabelah wae rame atuh Bu di masjid atuh. Cenah ngaji kadinya malah leungitan wae senal teh. Geus rek eureun ngaji cenah kadinya. Allah kerek kerek nyanak eta hungkul, kumaha lamun ku Allah teh dicokot. Ya, ku Allah teh dicokot. Dina harta urang teh dicanak satengahna. Harta urang teh dicanak ku Allah saparapatna. Kerek sakitu wae urang geus protes ka Allah, apalagi anak kita. Makanya dia bukan titipan atau bukan milik kita, milik Allah. Hiji waktu Bapak Ibu kudu siap lamun budak dicokot kudu kagunganana. Wayahna we da saperti parkir. Tukang parkir teh kudu nahan aya mobil dicokot kudu bowana. Nya ge ngaberebet tinggal Bu sagala aya. Cek nu gaduh mobil teh bade dicanak mobil ke heula nya 2 minggu deui abdi resep keneh cek enggak bisa dia harus ridho dia harus rela dia harus ikhlas kenapa karena itu bukan milik kita
ibu bapak sok diajar kieu sim geuning ge nuju diajar naon sababna teu kabayang lamun kajadian milik urang teh dicana ku Allah geus dina waktuna karena kata para ulama mengatakan suatu saat milik kita itu akan diambil menurut waktunya matak dina doa sabada salat kieu Allahumma la mania lima a'toita wala mu'tiya lima manata wala yanfa'udul jadul munkajat cek Allah lamun ieu milik anjeun nya ge loba nu nahan bakal tepi tapi lamun ieu lain milik anjeun nya ge ku anjeun dipaksa bakal dicana ku Allah gitu. Ini karena apa? Anak kita bukan milik kita. Sok ku ibu tinggal alhamdulillah tinggal orang kalinya sarehatnya disakolakeun teh tinggal bu palalinter disakolakeun budak ayeuna mah da palalinter atuh nya matak urang teh butuh budak teh tilu hiji nu pinter dua anu sehat tilu anu soleh butuh tiluanana. Ustad ari nu soleh ada anu pinter keur naon? Tah nu pinter keur naon? Keur mudahkeun di mana urang aya masalah. Budak ayeuna palalinter bu, kapungkur tinggali nyerang bu 5 bulan, ayeuna mah 3 bulan. Tah kudu pinter teh. Kapungkur ke Arab sabaraha sasih? 4 bulan. Ayeuna mah 5 jam genep 8 jam tos dugi kudu palinter teh. Nya. Mata ayeuna baheula bu kawin teh lila boga budak teh 8 bulan. Ayeuna mah geura kawin kamari geus boga budak. Nya gara dijago borojo gara-gara kieu 3 minggu. Nah neng geus boga duit pahamna abdi pinter gitu. Ya, bakat tingku canggih. Ya. Jadi ini yang pertama, ini yang kedua. Ibu bapak pahami, dia bukan milik kita, tapi dia milik Allah. Hiji waktu naon wae, kalaupun dia itu tidak diambil, ruksak. Ruksak. Da barang urang ge bulila teu dicokot ku Allah, da ruksak atuh. Sarua budak ge. Hiji waktu mah ngurangan kanyaah nu tadi kan aya kusim geuning dijelaskeun nya geus badag budak dicokot ku salakina geus dicokot ku salakina tara papangih jeung indungna sakapeung hayang papangih we kudu dordar jeung salakina aa ieu emak nelepon cenah hoyong penak jeung neng cek salakina teh entong cicing di dieu naon sababna geus kawin mah teu meunang ka mamana kudu taat ka salaki jadi we dalil keur salakina ngarah pamajikanna teu ka ditu padahal kan lain kitu atuh rumah tangga teh tuh jadi kitu engkena teh kenapa karena bukan milik kita ya sakinten ibu bapaknya si murang kali teh masih kene sok aya kontak ka urang aya anu jolplang budak teh geuningan eueuh berita-berita na acan disakolakeun luhur teh ngadon teu awawuh ka kolotna teh. Sampai saya ketemu dengan orang, begitu dia itu beres sekolahnya, teu wawuh jeung dulur, teu wawuh jeung bapak, teu wawuh jeung indungna, jeung adi lanceukna we teu wawuh. Nah anu kitu butuh urang budak. Itu yang kedua. Neng sok ieu nya santriwan jeung santriwati, hidup kudu yakin. Sabab hidup bakal boga murang kalih engke, bakal sarua. Apa yang engkau lakukan atau perlakukan pada orang tuamu akan terjadi kepada anakmu nanti suatu saat. Kayak budak urang ge bakal kitu. Mun urang sok ngarudetkeun kolot, budak urang bakal rudet ka urang. Sakitu we. Matak bagjakeun kolot hidup, maka engke murang kali hidup ge bakal bagja ngabagjakeun hidup. Da eta mah hukum alam. Tilu, muka tilu. Tuh. Sakedap deui nya. Geus mulai ya tinggal. Kita aya bapak-bapakan da ya teh. Sateu katinggal. Oh aya paling. Nya alhamdulillah gini Pak lamun teu aya rada reuas sim kuring ya. Nya reuas atuh budak ninggal kieu mah atuh. Ya, nu katilu Ibu, lihat. Anak itu terkadang kita yang mendahuluinya atau anak yang mendahului kita. Sok tinggal ya. Aya budak mayunan kolotna. Aya kolot nu mayunan ku budakna. Kieu we ku Allah teu digilir. Cobi Rasulullah kagungan murang kali 7. 3 anak laki-laki dan 4 anak perempuan. 6 anak putra putri Rasul mendahului Nabi semuanya. Matak Nabi mengajarkan ke urang tah. Hebat luar biasa. Bu, Rasul Pak lihat anaknya dari Siti Khadijah. Itu cuman satu dari isi yang lain anak Rasul yaitu dari Maria Al-Ghibtiyah. Itu namanya Ibrahim. Ibrahim meninggal pada usia 17 bulan, 18 bulan. Kemudian Abdullah meninggal sekitar usianya masih bayi. Dan kemudian Al-Qasim meninggal ketika dia usia 2 tahun. Keur memeje. Nah. Murang kali Nabi ngantunkeun mayunan Bu. Teu aya anu nyesa, teu aya. Kemudian putri Rasulullah Ruqayyah meninggal, Ummu Kulsum meninggal, Zainab meninggal. Cuman satu yang meninggal setelah Rasul siapa? Siti Fatimah. Itu pun tidak lama setelah Rasulullah. 6 bulan setelah Rasul meninggal Siti Fatimah nyusul. Naon margina? Tah eta.
Jadi Nabi mah ngalaman nyalira, Rasul mah ngalaman nyalira, Bu. Dia ataupun dia merasakan bagaimana ditinggalkan mati oleh anaknya lebih dulu. Keur ngajarkeun ka umatna tah, hiji waktu lain urang Bu nu mayunan teh Pak, tapi budak urang. Budak urang. Mata kudu siap ye, kudu siap mental teh. Kenapa? Kan ini tidak mungkin. Cek batur, mau mungkin tingali tuang nage sarehat cenah. Maknya cenah cicing dinya. Moal Allah lebih tahu apa yang harus dilakukan. Naon sababna? Allah teh keur nyaah, lamun budak dipayunkeun buating keur nyaah ka ibu indung bapana. Lamun ibu dipayunkeun buating Allah teh mika nyaah ka budak ibu. Tuh. Beres, sakitu. Jadi kalau ada orang yang ataupun anak mendahului kita, itu adalah sebuah skenario. Terkadang puntennya Bu, Pak, harta ge aya nu mayunan urang. Aya nu urang, aya urang geus teu aya harta aya keneh. Tuh tinggal serang aya keneh. Nu bogana mah geus areueuh. Makana Nabi Daud berdoa, betul kan? Doa Nabi Daud apa? Allahumma inni a'udzubika. Ya Allah, aku berlindung kepadamu min malin yakunu syaba'an li ghairi ba'da mauti. Nabi Daud ngadoa, ya Allah, aku berlindung kepadamu dari apa? Dari harta yang aku miliki, tapi begitu aku mati, batur nu waregna. Sabi, Pak, ya tinggal, pahami dulu. Nabi Daud berdoa begitu. Allahumma ini a'udzubika, ya Allah, aku berlindung dari ataupun dari kepadamu min malin yakunu syaba'an li ghairi ba'da mauti, yaitu setelah aku mati. Batur warareg cenah tingali. Tetapi apa? Wahisabuhu li pi qabri. Tapi kaula anu engke ditanyana di jero kubur. Tah, bunga doa gitu. Kartos maksudna doa ieu. Kartos teu. Urang teh ngumpul-ngumpul harta. Kemudian orang itu meninggal. Beaku batur anu naruangna. Ari urang nu ditanya di akhirat. Cek Allah teh, di mana cenah harta anjeun? Ya, min aina tasabahu, waman apakahu atau anpakahu. Di mana anjeun cenah neanganana? Jeung dikamanakeun. Saur sim kuring teh kieu, ya Allah, engke teh kitu geuningannya nu loba sagala teh. Tinggalkeun ku urang. Itu Bu ngalalimet dahar barang nu urang. Urangna ditanya di jero kubur, atau ditaros ku malaikat di jero kubur. Rek kumaha ngajawabna? Matak ngadoa Nabi Ayub eta. Apalkeun doana. Allahumma inni a'udzubika min malin yakunu syaba'an li ghairi ba'da mauti wa hisabuhu li fi qabri. Ya. Kahartos? Lan? Apal doana? Henteu keun bae. Da beda ieu mah. Wajah-wajah nu hareureus apal. Oke, kita Pak beres ngaji ieu teh jom murudul teh. Ustad doa nu tadi mana? Ustad. Jadi we mawa capek di ka Ustad teh. Lain apalkeun di dieu atunya. Coba Ibu, simpel sakitu. Kenaha Ustad? Tah eta. Ku Allah, tinggal. Siti Fatimah dicalukan ku Rasulullah. Ya Fatimah, ta'alhunna, kade hidup gelisna. Punya kacingnya. Nabi dugikeun ka kitu. Begitu dia ngaharewas kana cepilna. Jo ciramai Siti Fatimah. Kemudian Rasul ngaharewas deui nu kadua kali. Siti Fatimah kemudian tersenyum. Siti Aisyah bertanya, Pakolat Aisyah bertanya, ya Fatimah, apa yang dibisikkan oleh Nabi kita atau Rasulullah? Yang pertama engkau menangis dan yang kedua engkau tersenyum. Apa jawaban Siti Fatimah? Bisikan yang pertama, Rasul memberitahukan bahwa tidak lama akan datang malakul maut untuk menjemput Nabi. Maka aku sedih karena akan ditinggalkan oleh ayahku. Ari nu kadua naon cenah debikeun ka anjeun teh dugi ka tersenyum seperti bahagia. Yang kedua, karena kata Nabi, selepas aku meninggal engkau yang akan menyusul diriku. Saatos Nabi teh Siti Fatimah nu pupus. Bunga Siti Fatimah diwartosan bakal nyusul Nabi di akhirat. Cobian. Sok. Budak calukan. Jangan ka dieu. Aya naon Pak? Kayaknya bisa Bapak maut. Manis ya nuturkeun maneh nu nuturkeun sigana budak ayeuna mah. Gagah Abah Bapak heula ti heula cenah lieu. Tah eta. Kenapa? Ini ujian luar biasa. Ini luar biasa bagi kita. Matak sok urang diajar ayeuna, sok sakedap diajar urang duka saha nu bakal mayunan urang.
Nah harta jeung budak urang atawa urang aya keneh tapi ninggalkeun engke sami murang kalih ge sok ibu dikantunkeun da anger ku batur nikmatna teh nepikeun ka urang mah teu boga naon maot teh budak begitu kawin jeung batur beunghar sagala boga dia menikmati dengan orang lain sarua jeung eta nya makanya ini siapkan dulu kita siapkan Bu siapkan sok dan teu kudu loba budak mah lamun loba kudu hebat, lamun saeutik kudu hebat sarua. Naon sababna? Dan ini berarti apa yang terjadi saat ini itu sebetulnya sudah ada skenario-nya dilakukan. Sim kuring teu nuju nerangkeun anu nuju viral ayeuna nu dina media henteu. Da emang kieu atuh ngaran budak mah. Nya. Cantang tuh keuna ka urang, nya. Cantang tuh keuna ka urang. Geuningan ku Allah tuh budak teh. Kenapa? Karena akan seperti itu. Sok nomor sabaraha tah? Nomor 3, nomor 4. Awas yang nomor 4. Anak tidak butuh gelar pengurusnya. Harta pun tidak butuh gelar pengurusnya. Budak teu butuh gelar urang teh. Sok kira-kira aya budak Bu. Ibu lamun ibu doktor, bapak profesor, murang kali sok nyalukan profesor. Teu aya profesor. Teu butuh eta. Sim kuring jadi ustad, dugikeun ka ayeuna. Pun anak can pernah manggil ustad ka sim kuring. Ustad Ucu. Teu aya budak sugan bungan nyalukan ustad teu aya nepikeun ka ayeuna bari urang teh bari sim kuring teh nu ngurus punya tapi sugan aya nu nyalukan ustad tingali teh nah budak manggil ustad buah salah ningali aya masing karena apa karena dia tidak butuh gelar kita punten ibu bisi ibu sakola bapak luhur budak mah anger we aya pangaruh keur budak mah geuningan ku Allah jabatan apapun geus waktuna dicokot teh. Sugan, ieu mah budak presiden, rada panjang umurna henteu. Ieu mah budak RT teh heulakeun henteu. Ya, teu aya. Kenapa? Karena apa? Karena dia tidak butuh apa-apa. Tidak butuh apa-apa. Sok taros, Neng Peryogi teh gelar rama sareng ibu. Teu tuh. Budak mah komo budak 4 tahun mah perlu jajan we. Karena gelar luhur ge antara mere jajan mah cek budak teh gitunya. Karena apa? Karena kebutuhan bagi dirinya adalah kebutuhan naluriah. Kebutuhan naluriah. Sampai saya Bu pernah didatangi Ustad abdi di ataupun di mana di kampus. Mahasiswa teh ngahalormat ka abdi. Di bumi mah dikepeskeun abdi ku pun anak. Tah gitu. Wah tiap nu sumping sun. Ngahalormat. Dok begitu di bumi rek salam dikitukeun ku budakna. Tah aya nu kitu. Kada kudu peurih ningali Bu. Terkadang kita dihormati di depan orang lain. Hareupeun budak mah daya sopan ka hareupeun urang. HP dialungkeun hareupeun indung bapana. Urang mah keur ngajar di kelas. Ngahalormat barudak teh atuh. Di masyarakat, assalamualaikum. Di imah, nya. Punten Bu, da ieu teh Pak, ieu teh loba nu kieu teh. Nya, loba nu kieu teh. Seperti orang dia motivator di luar, di jerona marudak eta teh. Siga nu nya jelebet. Hidup ini harus begini. Manehna mah buating di jero rudat. Nya. Karena apa? Dia tidak butuh apa-apa. Kartos ayeuna mah punten nya Pak. Bapak nyakolakeun murang kali. Kade, budak teu butuh gelar urang. Yang penting Bapak Ibu bagaimana memahami apa yang ada di pikiran anak dan kita betul-betul mengurus mereka dengan baik. Itu aja. Ya. Itu aja. Bu, sim kuring kantos. Wih tina mobil, lungsur tina mobil aya nu pangmukakeun. Sapatu pang ninggalkeun usad eta napasu di lapan. Sakapeung punten bapak ibunya. Budak macan kapikir nepikeun kadinya. Tapi keun we. Naon sababna ujian ti Allah. Kudu ditarik. Karaos ku ibu, ku bapak karaos nya. Nya bapak puku bojo hanya ku batur mah. Nepikeun ka dina WA ge. Assalamualaikum, sehat. Sakapeung mah bojo sorangan matara nanya. Sumuhun. Sok taroskeun ka widarieu. Nya. Nuju di mana sing teh? Ayah, kan ayah nanya. Ari batur, lagi di mana? Lagi apa? Nanya tuh sakapeung mah kitu. Kenapa? Karena mungkin beda kebutuhan. Ibu sok ditaros ku caro ge. Kan? Bunda nuju di mana ayeuna? Iya di lapang. Keurna naonna atuh di lapang. Kan urang teh sakapeung ngajawab salah teu dijawab. Nah ini hebat sekali ini. Ini belajar kita memahami seperti itu. Sakali deui nomor 4 murang kali teu butuh gelar urang. Sok Bapak anu di dieu gelarna laluhur anger hareupeun budak mah teu pangaruh. Ya,
anger daya pengaruh. Terakhir, anak digandengkan dengan harta karena apa? Karena semakin disayang akan semakin berat melepaskannya. Ya, sok tinggal. Lamun gaduh benda, urang geus teu pati teu non teu total teuing, biasa we leungit teh. Tapi begitu kita wah kadinya bebeakan. Tong boro-boro leungit, sakapeung eueuh gitu ayeuna. Ka mana sih? Si Neng ka mana sih? Ieu jam 6 can balik tuh. Tinggal. Tapi ibu kadang anak aya nu teu kitu. Balik jam 12 peuting, teu suga nanyakeun, ari hayam mah leungit teh angan. Ka mana hayam cenah can balik wayah kieu. Ari ceuk budakna teh, bapak abdi ge leungit teu teh angan, keun bae maneh masih. Nah, ibu, kenapa? Karena itu. Anak semakin disayang, semakin kita kuat sayangnya, itu akan semakin berat ketika kita mendahului kita lebih dulu. Usad kudu kumaha atuh? Atau mun kitu mah tong dipikanya budak teh lain. Nang urang kudu bisa ngabagi jeung kahoyong Allah sakitu we. Da bojoge Pak Sami. Wah, urang tarik teuing ka dinya. Hiji waktu aya masalah ngajeprut ta eta teh. Bagi jeung kanyaah Allah, kanyaah ka bojo jeung kanyaah Allah bagi. Ulah ditamplokeun teuing kabehanana bisi engke capek mayunana sarua budak ge. Sok ibu bapak siap teh lamun hiji waktu Allah teh mayunkeun budak urang daripada urang. Malahan aya nu kieu ngahaja payunan sim kuring. Ustad mun bisa mah abdi heula we mayunan tong budak heula. Ngarah budak abdi cenah nyaksian abdi di mandian daripada abdi nyaksian budak nyasi atau di mandian ku abdi. Aya nu kitu payunan sim kuring. Tapi da teu bisa tuh da kahoyong Allah. Nang urang kudu kitu. Bagi bukannya urang jeung kanya ka Allah. Leres. Sok urang diajar sim kuring nuju diajar teu ngabagi kanya. Kieu teh. Jebet aya naon ka budak, urang kudu siap, ka caroge kudu siap. Senepa tingali salaki batur geus maot deui. Hari mamah naon maksudna? Hari bapak aya wae. Atuh da can aya waktuna. Tuh, aya nu kitu eta teh aya we budak dongengna teh aya we jelema teh. Aya di nu kieu cenah ningali senapanya ni ari anu teu saroleh paranyang umur cenah. Ari salaki abdi sakitu soleh cenah di ponok umurna. Mun arek masana Allah teh cabutan we tuh cenah jelema anu karitu. Da teu bisa. Kenapa? Maaf ibu dalam hadis, semakin akan disayangi maka oleh Allah akan dipercepat untuk bertemu dengan pemiliknya. Kayak rada berat ya. Da kitu dina hadisna. Rada berat. Ngobrol balik ti dia jeung salaki. Pah rada biasa-biasa we nya anu. Naon? Bisi dicokot nanti heula. Bicek usah kucu itu gitu. Karena apa? Karena apa yang Anda lebih sayangi, maka ada kemungkinan Allah akan lebih menyayangi dirinya. Leuwihnya ku Allah dicokot. Nya. Tos beres. Lan? Tuh. Punten Bu, ieu mah keur teu nerangkeun sasaha ieu mah henteu. Nerangkeun urang we. Kenapa? Karena yang meninggal anak-anak itu banyak. Nang ayeuna keur naon ayeuna we keur nuju rame. Nya urang ngadoakeun mudah-mudahan we anu dikantunkeun cing laras-laras sabar rela jeung ridho. Ngarah engke jadi naon? Ada 4 ketika orang ditinggalkan anak. Keuntungannya 4. Pertama, dalam hadis riwayat Imam Abu ataupun dari Abu Hurairah. Yang pertama, mengkiparati dosa orang tuanya. Kolotna loba dosa canak budakna ceuk Allah bersih dosaan ge. Beres. Nya. Ya Allah, pun anak keur memeuceuna beuti canak. Buat teuing anjeun loba dosa, ku kaula rek dibersihan dosa. Dicokot budak anjeun wayahna. Hiji eta. Ya. Bagja Bu, anu murang kalihna tos mayunan. Buat teuing eta teh mersihan dosa urang. Nu kadua, hadis riwayat Bukhari ti Sa'id Al-Khudri, saur Rasulullah budak lamun ngantunkeun ti payun hijaban minan nar eta teh jadi hijab di neraka. Dugikeun ka engke. Punten Pak, aya murang kali ataupun mursi jalmi si orang tuanya mau masuk neraka dihalangan ku budak di kieu. Ya Allah, ieu mah cenah sepuh abdi cenah. Anjeunna rela jeung ridho abdi mayunan anjeunna. Entong dilebetkeun ieu murang atuh abdi pulang orang tua saya kepada neraka. Akhirnya apa? Teu jadi diasupkeun ka neraka, dihalangan, dihijab ku budakna. Abu Sa'id Al-Khudri beliau meriwayatkan dari hadis riwayat Imam Bukhari.
Mudah-mudahan ya tuh nya. Nu katilu, anak ketika mendahului kita itu akan mensurgakan orang tuanya. Ya. Kade budak teh manjunan teh bakal nyurgakeun urang. Ya. Kete golosor si kolot teh ka salurga. Di mana? Ya Robbi ayu syai'in hada. Kenapa saya masuk surga sana? Nah abdi bet ngagolosor kieu sana ka surga. Pan anjeun ridho jeung rela. Tuh budak anjeun mayunan anjeun. Lebet ka surga. Anu kaopat murang kalih mayunan. Dina hadis riwayat Abu Hurairah itu diterangkan sebagai kiparat. Nepikeun ka engke aya bapa anu rek diasupkeun adaun geus dinara dijewang si arak sukanana, dijewang ku budakna, disugikeun ka Allah. Ya Allah, ieu pun bapa. Kaula narika mayunan anjeunna ngantunkeun ieu ataupun atau orang tua saya ridho dan ikhlas, maka aku minta engkau jahit orang tuaku, dijahit jadi syafaat. Baja sebetulnya punya. Tah opat keuntungan orang kalau ditinggalkan lebih dulu oleh anaknya. Kadek mulih ti dieu jo ulah malikir beda. Sabab begitu aya ustad nerangkeun kitu, aya indungna balik ka imah, budakna keur sarare, cekekan hiji-hiji. Ya kan ayah begitu diwawancarai, ibu kenapa kamu ibu membunuh anak-anak? Karena saya ingin nanti dihijab di neraka, saya ingin anak saya menkiparati ataupun nanti saya katanya dosa-dosa saya ingin dapat syafaat, saya ingin katanya saya itu masuk surga dengan langsung. Karena Ustadz bilang bahwa ternyata ditinggalkan mati oleh anak lebih dulu itu akan itu padanya. Nya ngan ulah dicekekan atuh sini. Nya tuturkeun we takdir Allah. Terakhir dari saya. Ada aya mah. Ngelemeng-ngelemeng. Kayak teu acan Pak, teu acan Bu, teu acan diterangkeun ku sim kuring. Engke hiji waktu urang terangkeun. Kumaha lamun ayeuna inung bapana miheulaan budakna. Engke naon kauntungan keur budak? Aya eta ge. Nya, eta kan kudu adil, nya. Tah, dikantunkeun ku budak mah kieu tah, lamun dikantunkeun ku ibu Rama kumaha? Engke ge sami. Itu harus siap diterima seperti itu. Kenapa? Rasul sendiri yang pernah mengalami seperti ini. Ora ataupun anak-anaknya meninggal lebih dulu dan kemudian Siti Fatimah ditinggalkan oleh Rasulullah. Apa keuntungannya? Ku Nabi kayak diterangkan hiji-hiji. Terakhir. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Engke harta jeung budak moal bisa nanaon. Kajaba ibu mayun ka Allah, bapak mayun ka Allah dina harte nu bersih. Nu mana Ustad? Wal baqiyatus sholihah khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Eta we urang mah tinggalkeun we amal soleh tos sakitu tong diitung-itung da anu bakal tetep aya di payudun Allah mah lain budakna tapi naon titinggal amal soleh urang. Ku Ustaz didoakeun sadayana nya murang kali anu sakola di MA Al Huda oge nu dipamengpeug sadayana hidup cing janten murang kali anu al-baqiyatus sholihah. Ke bakal jadi bahan jariah ke ibu Rama hidup. Nya, sadayana ieu mah kusum geuring didoakeun. Oge ibu-ibu, mudah-mudahan bilih tos gaduh murang kali nu mayunan urang. Mudah-mudahan ibu salamet ti neraka dilebetkeun ka surga ku Allah. Bapak-bapak geus sami. Nu terakhir, hadirin anu dimuliakeun ku Allah. Bagja dengan ada kejadian apapun bagi seorang mukmin dan muslim itu akan menjadi sebuah pelajaran yang terbaik. Kejadian ini adalah kejadian yang terbaik bagi kita semuanya. Mudah-mudahan kita berharap takdir yang terbaik yang Allah turunkan kepada kita semuanya. Sakitu wilujeng murang kali anu tos di istrenan lulus insyaallah ke tepang di sanes waktos. Ibu bapak cing sarehat kaleresan dinten enjing masih kuring teu aya di Kabupaten Bandung. Jadwal enjing tapi insyaallah kita tepang di Mingon Payun. Mudah-mudahan aya di daerah Kabupaten Bandung. Sakitu hatur nuhun ka pihak sekolah madrasah oge para asatid taskil wilujeng mangga ibu jajanan tuh nu di luar hawatos kumaha sangkan anu isalan teh kosong balikna. Ngarah janten amal soleh kanggo sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.